Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamiarsa, wilujeng patepang deui jeung si abdi dina masih channel anu tipayun. Perkawis obrolan masih orang Sunda seputar orang Sunda. Dina dinten ieu abdi bade ngeprank rencang abdi nu namina teh Kang Iwan. Bauna aya di kebun. Tong garuah. Oke, ikuti kemon. Oke. Dinding anjeun teh sulaya kaduhung balah Kowe tak sayang sayang gawe wirang. Aduh. Duh, masa di teh. Aduh, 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 cari, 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 cari. Aduh, tadi nama abdi teh moal dugi ka kitu, Kang, daek salametna oge. Oh, jelas dia. Aduh, Kang, hampura nya. Sabar suna, sabar suna. Ih, Akang. Nih abdi tak bucis ieu. Astagfirullahaladzim. Luas Eta beuni mulus. Astagfirullah, cacakan urang lembur. Cacakan cicing di gunung. Mohon. Tapi da telo bapak bingung. Alhamdulillah, mohon. Tapi tetep eling lah ke rumah abdi. Alhamdulillah tah kitu. Kumargi abdi dongkap ka dieu teh sabubuhana ai sareng Akang mah kitu nya. Mohon mohon. Ageng alit sok aya pulunganana mah jeung tiris-tiris oge bener. Iya. Ah, abdi juga abdi biasa. Heeh. Sanes Kang nuju naon tadi teh? Nuju ngasah. Oh, ngasah naon? Teu katingali kan itu kempios. Ngasah parah. Oh. Bade babad gawir. Oh, atas sampura ieu nya. Oh iya. Nasi, kopi atuh kopi. Nasi. Oh, nya tos nasi. Sanes ari ngasah parang teh. Ku asakan supados naon teh teh? Supados seukeut. Oh, muhun. Jadi asaha ai parang mah berarti seukeutna ku asaha. Muhun. Tah Kang upami perkawis ilmu seukeutna ku naon eta teh? Upami ilmu mah seukeutna mah ku seueur diamalkeun. Oh, muhun. Nya janten leuwih seueur ngamalkeun, leuwih seukeut ilmu. Alhamdulillah mohon nya, mohon. Alhamdulillah ai kitu mah abdi teh Nuhun. sia-sia. Ieu ditampi. Aduh, Astagfirullahaladzim, abdi teh tiris. Awatos eta juga kotor cibruk kitu Gusti ya Allah. Buranya Sawang sebenarnya. Inget wae tak akan kekerbekan di ditu ya Allah. Aduh, Gusti. Jero di kan. Jero astagfirullah. Coba bau pemunanya. Wios. Bau. Wios. Oh, bisa wios, wios. Tos biasa. Oh, mohon nya kitu kan. Atuh ieu mah Kang salah kadar oleh-oleh isim abdi saalit ieu ya Kang. Nah, Tampinya ngarepotkeun kitu. Saalit eta mah nya. Nah, naon itu? Ieu teh sareresna teh abdi teh tadi teh wih ameng gitu nya ti rencang abdi. Sareng sareng tasna ieu Kang. Mohon ngawae aduh eta mah. Alhamdulillah teu gaduh. Mohon eta mah etang-etang. Nah, eta we ngabagegeran gitu. Mohon. Nah, jangan teu pusang pasti oge lah. Ah, ya. Biasa. Nuhun nya tadi teh abdi teh Tampi ya, nya? Mohon mohon karalesan ameng ti kalapa nunggal abdi teh. Oh, ti saha Mohon. teh? Abdi teh gaduh rencang di dinya teh anjeunna teh rencang teh bos sidik anu gaduhkeun kios eta geuning buah payunan SMK Nurul Bayan. Oh, mohon mohon. Nya anjeunna teh alhamdulillah rencang abdi sakola eta teh anjeunna mah tos sukses abdi mah kieu keneh we geuning. Ya, acan. Amin ya mohon. Mungkin mah lebih. Mohon ya kadu abdi teh saalit bolanya. Mohon. Buah ti manehna da upami kadinya masuk dileuwihan. Ya, kita buah naonan doang. Syukur lebet nama buah kahadean aya. Buah kahadean aya. Gitu. Buah hate, buah hate. Buah hate aya. Nu teu aya mah buah. Aduh. Eta mah di bumi panginten. Nya gitu. Tapi nya Kang sekali dipanginten siap abdi nyuhunkeun hapunten ka Akang nya. Oh, iya. Aduh, meuni kotor kitu nya. Da yakin abdi mah Akang mah jalma sabar panginten. Sabar mohon. Mohon amin amin. Janten menghadapi segala kondisi oge panginten urang nya sok sanaos rada amek kitu panginten nya. Mohon, mohon. Rada kesel tapi insya Allah Betul, oh, tapi percanten kurang upami sabar lillahi ta'ala mau jadi unek-unek sekali dihapunten kan. Aduh, salah salah. Aduh, palawargi isin sareng abdi teh ngeprank rencang teh nugi dugi ka kieu panginten. Kumargi anjeunna kabaseuhan panginten konten dina dieu waktos urang cekapkeun wae panginten ngahaturkeun nuhun ka sadaya kru nu di belakang layar aya Kang Apek Suratek, Ocim Pramudita panginten wilujeng ayeuna leleson wilujeng sonten sadayana selamat menjalankan aktivitasnya. Isim abdi urang duaan panginten nya Kang, urang cekapkeun lagi ka dieu hapunten tina sagala kasalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.